Dicurian ku aing geus untung aing keur teu boga duit. Hah. Aing Baskom euy. Cek, ka dieu. Naon teh? Ka dieu. Naon? Abi teh keur berang gawe ih. Ka dieu. Heuh kela atuh. Naon atuh teh? Nanaonan mamawa baskom eta? Aya piduiteun. Piduiteun naon? Ieu abi bieu menang toke. Ieu lamun dijual hargana mahal, 200 juta. Ieu ditareangan ku batur teh. Ah, meni mahal teuing mah nya toke. Eh, sok searching atuh toke hargana sabaraha. Beuki gede teh beuki ieu, beuki mahal toke mah. Agak alus Ieu. keur ubar ieu teh. Di mana ada di masa euweuh toke? Astagfirullah sok geura tempo tingali. Lebar ieu kudu tungguan si Albi. Ieu mah kieu we nya, urang mah daripada ieu urang rusuh ayeuna mah. Yeuh, yeuh hei, pan di dinya anu boga ieu anu boga materialna. Di dinya anu boga materialna urang mah moal ieu bae we lah, ku urang dijual ieu 200 ribu. Mun dijual ieu 200 juta. Wah, 200 juta. Bisa meuli mobil teh mah. Wah, nyaan ieu teh. Nyaan ngan ieu kudu dibukana engke geus magrib. Nya kunaon kudu geus magrib. Eh, engke na bisi kabur ngaleungit da ai toke mah ajaib. Ajaib. Sok puru gebatkeun 200 ribu aya euweuh. Lamun Aya. moal arek dibikeun ka batur tuh ku si Mang Beben. Oh, baiklah, ku abi lumayan ke yang piduiteun Geus. jadi 200 juta. Wah, sabaraha kali lipat. Ya. Awas we sarneng lamun ngawadulan. Astagfirullahaladzim. Jadi ku abi teh ulah dibuka ieu teh. Ulah dibuka can magrib mah pokona mangke we tungguan si Obi. Terus satu abi teh keram kudu kikian sakitu loba gawe. Eh, daripada leungit 200 juta. Oh, aduh, oh, benar benar. Oh, bro. Ya, tuh. Sok. Ah, ya. Bakal gede milik ieu 200 juta. Ah, baiklah, cangkel oge ditungguan. Kayak sakali ewang we jeung si Aa nungguan tokena. Dasar belegug tak aing menang 200 ribu. Ah. Meni kararesel kieu ieu teh Ya. sadodaang. Ya. Tah, kamu atuh. Naon eta? Ieu. Tadi si Teh Eri ka dieu. Ieu teh cenah aya toke di dieu teh. Piduiteun ieu teh. Tokena hargana cenah 200 juta. Bae cenah eta, bae cenah. Abi belina 200 ribu ka Teh Eri kitu tadi ngan tong ka dibuka, abi teh tinggal ikut mending geus amuradul kieu ieu ge. Tong ka dibuka cenah engke kudu nungguan magrib. Tapi asa geus Magrib. geus cangkel ieu teh. Asa euweuh toke, teu pernah ngadenge toke di materian can. Ah, Teuing atuh ieu mah modal silent men tokena kela. Ih, kamu teh bisi aya. Ieu, cicing, bisi ngawadul. Manya Ngawadul. 200 juta toke naon, buaya meureun. Bakal cenah mun dijual 200 juta cenah ih kamu teh. Awas atuh bisi ngaceleng ih. Lain. Wadul. Wah, ditipu ieu mah. Sarneng ngawadul. Wadul Ah, tong emang percaya. ketipu. Ah, emang kita keheulun sarneng teh. Abi geus ditipu berarti 200 ribu ah. Bodoh, mata kudu pinter nggak ada susu ngapoe atuh. Ah, si sarneng awas gerah. Hah.